pupuh pucung. Kudunya kasarakan tempat matuh, yu urang piara sangkan tetep endah asri. Tong diruksak malar mangpaatna manjang. Tatar Sunda kawentarku loba gunung, jeung rea walungan ngocor tina sirah cai. Saban taun hujan tara kungsi kurang, tatangkalan di leuweung ulah diganggu, matak jadi bahla mun gunung jadi bulistir. Leuweung rejeung walungan ge bakal saat. Hatur nuhun.